Loba manuk. Kita tunggu Korea. Aduh. Nah, motor anak naon ieu teh? Oh, kita tepi lepas. Bruh. Sugan we kosna film juga sok-sok film. Anjing kali. Wae. Cobaan tepakan sugan eh bikin. Nah, iya, tuyul. Anjir, ya botol halus, botol sama orang tua. Oh iya, orang tua botak. Maneh Agus di ka botol, karena maneh kurang diberi aranan acung. Kayak lamun tinu aya nanaon, urang kan ngaturan maneh acung, sok aya maneh asup di kana botol. Koprok saya tukang deui. Mana urang kali keluar geus cerita asup deui. Heuh kan urang ge lamun engke urang butuh, urang ngagoroan maneh. Emang apa cara ngagoroan urang kumaha? Heuh eta apa? Botak gitu bual ge yo. Cung, geus lah diukur diukur. Ah. Ieu mah jalan pertama ngajailan men, aku ngabdi ka urang. Kudu ngajailan. Ngajailan si itu. Siap, Bos. Anu minta uing. Aduh, ya bakal tunggu serangan. Kumaha nya? Duh, uing mah jurig ieu mah, yakin. Aduh, kumaha? Aduh, coba kita tunggu ini. Aduh, kumaha nya? Aduh. Ah, jurig ieu mah euy, uing kabur. De de. Murag. Anjing non tuh. Ah, jurig botak. Oh, mana nu ngaran urang teh? Oh, asa mangkawaras ya. Ah, urang goroan heula we. Butak gitek gual keo. Cung. Aya naon, Bos? Hayu we geus bae urang urang ini kepang. Nunggu pare, bagian nunggu pare ieu mah. Tapi manukna kamarana? Eueuh eueuh manuk teh sok tararame. Tapi kela batur mah eueuh manuk teh alus, tapi urang mah hayang rame. Bae lah. Oh, hus. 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 Tah manuk euy. Oh, oh, oh. Tah geuning manukna gede eh. Eh mana ya di mana? Tapi urang keur tunggu dihurian ku jin botak. Mana we kieu aya jin, aya aya wae maneh mah. Ceuli urang kabeureum. Mana beureum bodas. Bieu. Oh, tapi eta geuningan beureumna loba. Maju. Oh, maju sugan teh. Tuh, maneh mah sok aya aya wae. Mana dihurian jin di mana? Di saung si Jema. Di belah mana? Eta geuning anu saung bututna. Oh, di dinya. Uing teh. Tapi aneh. Heuh da. Uing teh Kayak isukan mah tungguна jeung urang, urang hayang nyaho. Bener. Heeh. Emang wayah kieu aya jin aya aya wae maneh mah. Eh, tidak percaya. Bantuan urang ngusir manuk. Hayu. Sok atuh bising ya. Si Eris rek diajak tunggu teh. Aduh, ini geus di alaan parena. Ya si Eris na eueuh. Si teteh euy hayang percaya dengan kitu. Ai urang mah rek balik jang ieu we jang lah. Aduh, aneh blau euy teh. Domba. Sunset eueuh euy duh. Pajalan teh obat. Urang euy geus panen deui. Baduit ieu mah euy lumayan kan. Meuli kopi mah. Iya karena naon? Ih, ulah mana? Iya karena naon? Ngarit yang domba. Ieu mah parena butut teka sinara. Oh, da itu make aing karanen ke aing loba duit. Jeung meuli kopi. Hayang atuh euy. Heeh, ke jeung urang urang di warung deui. Sok atuh bantuan ka urang ngarit. Sok. Sok mending aing leuleus tadi euy. Ah, bisa. Kalewat. Iya, kena kuburan aing. Tuker, mana? Heeh, sok heula. Mana eta CS mana kemana? Suruh teuing mana teh euy. Ya siaeun aing capek. Uing wae. Sok sok manengan kelewat oke ngopi. Cuma acak-acakan kali itu ke Bagong. Anu ka Bagong, bagaimana acak-acakan. Balikan ya. Sok balikan. Ya. Wah, halus koplok. Tadi ke mana? Mana? Ke mana? Udah. Terus kayak jurung lah. Ayo. Ikan lah. Kuat. Kutak kita kuat. Wajarkeun mah yang ieu. Budak tua itu jauhan. Nah, anu gelo ngomong sorangan. Ah, benar. Gelo. Wae anu ge kolot bantuan ke depanin urang ngerek nyurikeun hal itu ngagebung. Ayo. Ayo, Kus. Ayo, udah. Udah ini. Siap, Bos. Sia nyintruk aing. Sia nyintruk aing. Sia, goblok. Sia. Boros kanu sirah. Aing geus sarua kanu culi panas. Oh, nah atuh sia jeung nyintruk. Oh, maneh. Sia. Geus tong hareudeuh aing maneh. Ih, anjing urang udah. Eta. Aduh, si Surya ngagebug atuh. Uing euy kana teh. Udah tong sutak sitruk gerak aing sitruk anu aing. Sia geus bae ah mah kadang geus aing. Anjing tuyul. Iya, tuyul segala nah. Goblok. Aduh. Ah, turuan heula si Acung. Kuta itek gua ge. Cung. Ah. Siapa selak. Ini geus emang urang ngaleungit.